30 ningal urang nuti satujuan nah anjeun bisa coba anu geus pas ini gabungan anjeun nu menta keuringan teu kahayana anjeun hayang pepegatan itu mega ngahalangan langit anu rek ngegebrai jaang naha ku teu sangka akhirna geuning beut kieu ka cinta urang ngaduaan aya nu ngahileudan bogoda eta ka urang Tumai.